Yang pertama dan yang paling utama adalah kita hadir di tempat ini itu digerakkan oleh Allah, dan kita yakin tanpa yang digerakkan oleh Allah kita tidak mungkin untuk hadir di tempat ini. Ada 3 faktor yang melatar belakangi manusia melakukan sesuatu. Jadi orang melakukan sesuatu itu pemicunya adalah dorongannya 3. Yang pertama adalah al-hajatu, karena dia ada kebutuhan, karena dia ada keperluan. Lamun jami teu butuh, lamun jami teu priyogi moal sumpi ka dieu Pak. Malahan aya jami jam 1 geus udang sare. Oh dituturun nepikeun ka sumpi ka pasar muka kios. Nanaonan jam 1 muka teu tiasa diwagel. Karena apa? Karena dia al-hajah, ada kebutuhan. Kade Pak lamun jami geus teu aya kabutuh eta teh Bu bisa ponok umurna. Orang kalau sudah tidak ada kebutuhan hidupnya itu bisa pendek usianya. Karena kita punya kebutuhan maka kita panjang usia kita. Hari ponok yang panjang makin urusan Allah. Ngan jami lamun loba pangabutuh mah biasana sok beda jeung anu teu boga pangabutuh. Makanya nanti yang pertama dorongan kita melakukan sesuatu adalah al-hajat. Ada seorang miliarder, dia uangnya triliunan, disebutnya miliarder. Teu aya kapaling juga orang ataupun punya uang Bu tidak lebih dari ratusan triliun kan, tapi orang ini katanya punya uang ratusan triliun. Akhirnya tanpa disangka orang ini meninggal dunia dengan cara menabrakkan diri. Jadi loba duit nabrakeun maneh. Lalu istrinya bingung, kenapa suaminya menabrakkan diri padahal uangnya banyak. Begitu dicek ternyata menemukan sebuah surat di bawah kasurnya dan tulisannya tercengang. Jadi bahasa Sunda nama kieu, loba duit teu boga pangabutuh, ternyata stres. Jadi loba duit teu pangabutuh, capek karena otak. Tah bedana jeung urang, loba pangabutuh teu boga, tah mending keneh kitu. Ari loba pangabutuh teu boga duit mah sok rada panjang umurna. Sabab naon minimal anu loba pangabutuh teu boga duit mah bisa ngalamun. Kade Pak ngalamun teh eta teh ulah disanggulah dianggap enteng. Lamun jami ngalamun keneh berarti hirup keneh sakitu we. Lamun jami ngalamun wae geus teu bisa diponokeun umurna. Orang ini kan dia itu kenapa menabrakkan diri? Sabab ieu jelema geus sagala aya nepikeun ka ngalamun wae teu bisa. Mata urang mah alhamdulillah bisa ngalamun keneh Bu. Lamun jelema mun bisa ngalamun keneh berarti ieu teh jami hirup keneh sakitu. Nu teu kenging mah saur Nabi naon? Wala tuksirul lao, tidak boleh tertatu. Yang tidak boleh itu apa? Tong tarik deui ngalamun, ngan lamun rek ngalamun sok teu meunang teu nanaon. Malah simkuring nganjurkeun Pak kali-kali nu kudu ngalamun, ngarasehat kana otak. Sabab jami nu sok ngalamun eta teh biasana hese pikun. Ngalamun cingeunah ngalamun teh ngarah naon? Ngarah sehat. Ulah nu teu ngeunaheun ngalamun. Dia mah ngalamun nya teu ngeunaheun entong. Duh cenah lamun abdi gaduh artos 50.000, tong dilamunkeun 50.000 mah tinggal neangan we. Ngalamun mah duh lamun abdi gaduh artos 2 miliar tah eta mah ngeunah ngalamunna. Sabab naon? Badag ngalamunna. Cobi Bu ngalamun 50.000, jam 5 ngalamun setengah genep geus beak. Tapi 2 miliar mah hese Pak, jam 8 peuting nya sakeneh 400 juta. Duh geus meuli ieu aya keneh sesa 400 juta, tidinya teh teruskeun dewe ngalamun. Teh eta ngeunahna jalma anu teu boga duit loba pangabutuh. Kartos. Kartos Bu. Tah kitu. Jadi hirup kudu loba tah kitu. Ngarah panjang Bu. Dua. Manusia itu melakukan sesuatu karena faktor apa? Dorongan yang kedua syahwat. Awas boleh, kadia teh aya dorongan syahwat, ada keinginan. Malahan jami lamun perang jeung syahwatna terus dia menang nikmat itu. Nikmat itu.
Saya di Bandung ada jamaah eta mah ngaji lamun aya Persib batal sakitu we. Lamun Persib main batal langsung we telepon. Jadi kasih kuring teh disodorkeun teh lain jadwal ngaji, jadwal Persib. Tah Ustaz kaping sakieu Persib jam sakieu mainna, kaping sakieu jadwal Persib mainna. Jadi si jamaah teh tos terkondisikeun we. Lalakina ngumpul pan ulah lanjut ada ibu-ibuna mah biasa we aya ngan teu rame. Naon sababna? Sabab lamun ngaji di dinya atos sebu aya main Persib atos. Komo Persib hujan beres we. Tapi nikmat kan melawan syahwat nikmat. Coba Pak kalau tidak ada syahwat itu naon sababna aya karesep dina hirup eta teh normal. Tapi lamun jalmi geus teu aya karesep dina hirup eta teh teu normal. Nu katilu orang melakukan sesuatu karena dorongan al-iman, karena ada iman. Tayeu anu nyababkeun urang maksa lain maksakeun tapi urang bakal boga keyakinan karena dengan iman itu nikmat. Kieu we rupanya urang gampil tuh iman tinggalnya ngaleueut ku sampeun ku panangan katuhu bari cali. Nah Ustaz aya iman. Teu diatur ku iman mah moal bisa. Jami tinggal diatur ku iman Pak. Kalau sudah berhubungan suami istri wajib mandi. Ada seorang pendeta mengatakan hampir 50 tahun dia berhubungan dengan istrinya, dia tidak tahu bahwa di sana ada mandi. Nah ada apaleun mandi sabab iman teu aya. Tapi urang mah kereke rumah tangga sapoe geus diajar mandi wajib teh kumaha sabab naon aya iman. Tah iman teh ngatur kitu. Bapak-bapak ibu-ibu mudah-mudahan tilu dorongan ieu anu hadir di tempat ieu mudah-mudahan dibalas ku Allah ku bahala anu agung. Sakieu we Pak urang nyontoannya Bu. Awas ya. Tilu cara Allah ngahampura dosa jalma. Murudul dosa urang. Hiji di mana caroge muling ti pada melan ku ibu gabruk pananganana. Eta teh lamun bojo ngagabruk panangan caroge kuing pada melan eta teh dosana murudul tina jari-jarina. Sumping caroge teh ti mana we? Ku ibu teh geuwah cepengan. Leungeunna teh cepengan ramona. Bapak alhamdulillah geuning tiasa mulih deui sehat. Tah teh salami ibu can ngaleupaskeun eta teh dosana teh murudul ti ibu jeung ti caroge. Kitu we Pak. Mata lamun bapak balik ti mana we boga dosa geuwah menta dicepengan ku bojo ngarah murudul dosa bapak. Nya da hese dihampura desa teh atuh dicepeng di kitu. Tah teh busak panjang can dileupaskeun eta teh dosa teh tetep eta teh dihampura we terus. Mata cing lila cepenganana. Ya Allah mudah-mudahan pun lancip dihampura dosana, pun bojo dihampura dosana, murudul dosana. Tah eta. Nu kadua di mana naon? Di mana jami penak saur Nabi innal muslimaini ya takiani jalma muslim lamun papangi payas pahani kemudian bersalaman begini maka gupirolahu dihampura dosana hatta yaptariko dugikeun ka ngaleupaskeun deui pananganana. Kamari mah ku Covid tinggal kararieu salat teh tinggalinya pareureun naon pangaruhna ceuk Nabi salama kieu sabab naon ieu teh ngahampura dosa. Kabayang kamari dosa urang Pak 2 tahun teh dihampura da sodak salamna karari. Salaki pamajikan salam ti kajauhan. Geus Idul Fitri diumumkeun ku DKM-na. Ibu-ibu bapak-bapak pulang Id jangan bersalaman ya walaupun suami istri. Padahal penting teh geus sare bareng dan lebaran gerak kieu. Pan eta teh kaharti asa lalieur hirup teh. Nya eta mah sapertos naon? Sapertos jalmi ngadaguan tahun baru Pak. Jelema ngadaguan tahun baru nagon we kieu hayang pindah hayang ningali pindah jam 12 saur sim kuring ngariripuh awak atuh nepikeun ka teu sare neng bojo naon cenah hayang ningali cenah tahun pindah jam 12 lebih sekian detik begitu pindah langsung sigana teh nyeplak hate kos aya naon we nya cing Bu Pak naros sim kuring kira-kira lamun masyarakat sarare tahun baru jadi moal anger we jadi beda keur pareureum jeung tahun baru teh mah jadi anger we Pak jadi data aya pangaruh jeung dikersakeun di banyak tahun baru mah jagong loba di biasana mah jagong teh hese tahun baru mah jagong teh loba ku Allah teh geus disiapkeun Bu tahun baru teh jeung jagongna Pak eta mah sapertos Idul Fitri Ramadan cangkaleng Idul bulan Ramadan aya we
Begitu di luar bulan Ramadan cangkaling teungeunah di dahar Pak. Nya, tah model gitu. Nu katilu ibu-ibu bapak-bapak dihampura dosa di mana naon? Di mana urang aya dina majelis ilmu. Majlisu ilmin itu ternyata khairun, dia yukaffiru sab'ina majlisan minal lahwi. Lamun urang aya di majelis ilmu, hiji majelis itu bakal mengkiparati 70 riungan-riungan daya ilmuwan. Tuh tinggal bapak hadir di dia, ibu hadir di dia, tah bu nutupan anu 70 riungan daya ilmuwan, dan kita diampuni dosa-dosanya hatta yakhruja, sampai nanti pulang dari majelis ini. Nikmat hirup Pak diatur ku Islam. Nikmat hirup diatur ku Islam. Naon sababna? Urang mah unggal gerak aya hampuraeun dosa ti Allah. Di antawisna di mana urang ngariung model kieu insyaallah dihampura dosa ku Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu, bapak-bapak, ayeuna mah urang nerangkeun 3 musibah cek Nabi nu pangbadagna di alam dunia. Sanes corona, Bu. Corona mah geus teu usum. Ayeuna geus ganti ngaranna ge tina delta jadi popcorn. Ya. Nah, udah meni dipikiran teuing lah kitunya, entong dipikiran teuing Pak. Naon da panyakit mah moal ical moal. Dina hadis riwayat Imam Al-Bukhari, lamun Allah ngalungsurkeun panyakit moal dileungitkeun tapi disiapkeun obatna. Moal Pak, tangkenya ye geus nu aya nu anyar ieu nya, ke aya di nu anyar. Aya nu anyar deui, keun bae antepna alalanya. Ya, da urang mah pangaruh rek nu anyar rek nu heubeul ke. Sababna saya yakin dengan hadis Nabi, kalau sudah diturunkan penyakit tidak mungkin dicabut oleh Allah. Saur saha corona bakal leungit moal. Moal ical Pak. Moal ical moal bukeun ayeuna mah tuturkeun we ka hayang virus. Cing virus hayangna naon antep we teu naon. Da ibu-ibu gini dia tuh sabaraha persen sabaraha jalmi nu ngangge masker lagi tos teu aya hiji dua tos teu aya malah jeung ieu geus pabeulit ngangge lagi teu pararuku dina naon nyangsangna masker teh nya duka standar naon ieu teh duka WHO duka naon duka puskesmas teh da emang geus teu ada teu aya emutana naon atuh. Tinggal saya kemarin dari Bandung, saya datang kemarin bukan tadi, kemarin karena saya dari Bandung jam 2 sore malam ya, itu di Cileunyi macet total sampai berapa kilo. Ternyata katingali kusim kuring banget rek parik di Kapangandaran. Di mana Ustad tinggalina rek Kapangandaran, rek tinggali banget hayang kalut di gunung, sakitu we beda. Penting oh iya rek Kapangandaran, nya we da mageuleuh jalmi ka dieu. Tah Bu, jadi jalmi teh ulah eleh ku piknik atuh ngaji teh. Ngaji 30, 20, hari piknik 18. Tah berarti geus kabaca ka hayang jelema teh butuh hiburan ieu teh, butuh hiburan. Makanya ngaji itu harus menghibur jiwa. Supaya apa? Supaya nanti senang. Pulang dari sini sehatnya. Tah eta sok Bu, da katingali deui gitu. Anu ibu-ibu nu sok piknik jeung utara katingali. Ya, anu sok piknik mah katingali glowing, anu tara piknik mah ngagulawing katingali. Ya, sawias tong seuri anu rumasa ngagulawing. Tah, ibu bapak musibah teh nu ageung teh naon? Ya, musibah teh naon ageung? Saur Rasulullah salasul masaib fi kulli yaumin. Ada 3 musibah yang tiap hari ini akan terjadi pada diri seseorang. Corona mah 4 jutaan jami sa Indonesia, tapi kalau musibah ini tiap hari Pak, setiap orang kena itu, cuman kita tidak merasakan itu. Jadi orang fokus teuing ka Semeru, fokus teuing Pak kamari kana longsor, fokus teuing kana naon, kana banjir, padahal ada lebih dari itu kata Nabi. Apa? Salasul masaib fi kulli yaum. Al-waqid yang pertama adalah apa? Inkhifadul umuri, unggal poe jalmi ngurangan umur hirupna. Nang teu karasa bu ieu teh lain musibah. Kade Bu, lamun kamari ibu aya ayeuna aya keneh bapak eta teh berarti poe ieu teh geus ngurangan tinu jatah Allah. Dibikeun ka urang tapi ternyata dikurangan. Kitu anu disebut musibah. Setiap orang begini. Ya. Enjing lamun aya deui bapak, ibu lamun enjing bapak aya eta teh geus ngurangan anu jatah poe ieu.
Isuk poe Senin aya deui ngurangan anu terus seperti itu kata Nabi. Inhifad, apa inhifad itu? Manusia terus jatah usianya dikurangi tanpa dia sadari. Itu adalah musibah yang paling besar. Tanpa dia sadari. Umur paron ayeuna tinggal. Saya kemarin ketemu dengan orang tua, Ustad panglayakeun, itu pun bapak terus teu tiasa nanaon, yiswana 84. 84 teu tiasa nanaon. Tuangna tos tina selang, kaabotanana tos tina selang. Ti dieu udah seperti itu. Dikieu pangdoakeun Ustad sing enggal pun bapak. Nah sing teh ngadaguanan ngadoakeun ganca hawa tos Ustad tos kieu gular-goler we kitu. 84 eta teh Pak. Padahal baheula ngajalmi umur 100 200 tahun ge aya kapungkur. Ayeuna mah pararon umur 80 teh 1000 ayeuna. Sok ibu Bandungan nya. Cing di desa anu tos 50 tahun ngacu. Sok we wios buat tong isi. Sawios 52 ge nu penting jerona 25. Daripada umur 25 jerona 52. Ya, nggak perlu malu, nggak apa-apa. Kenapa? Saya bertanya umur itu bukan untuk mengetahui sesuatu, bukan. Sabab naon bapak-bapak ibu-ibu. Ternyata apa menyebabkan umur manusia sekarang pendek? Pertama adalah apa? Karena ilmu semakin modern. Ilmu modern, umur monokan. Tinggal Pak. Rumah sakit modernnya. Klinik modern, dokter spesialis di mana-mana, pagelek ayeuna dokter, tapi umur jelema maronokan. Kuduna loba rumah sakit teh umur teh paranya der pararodok. Malahan nunggu baranana ge leuwih podok tibatan pasien. Iya, kenapa? Ini udah terbukti, Pak. Ini sudah terbukti. Kade butong dianggap enteng ya. Penyakit ataupun apa semakin modern, penyakit modern. So, tinggal penyakit ayeuna ararane sakapeung teu apal ngaranna Pak. Ma di mana di puskesmas naon saur dokter duka cenah penyakit teh damang ge poho deui dang saur dang tungtungna teh sosis da kitu. Sosis naon mah tuh oh osteoporosis ibu. Nang kusabab hese ngucapkeunna jadi sosis geura kitu. Teu tepikeun ka hese nyebutkeunana osteoporosis teh naon nyeri tur. Padahal itu teh nyeri tur Pak. Jadi osteoporosis keren ngaranna ge ambeien. Naon ambeien? So, ambeien bahasa Belanda. Tah baheula mah eta teh NB. Nongtot bohong. Nya lainna naon? Da baheula mah peragi nongtot atuh tol. Lamun nongtot ubarna kumaha? Lelepkeun we pada nongtot peragi atuh. Da ayeuna mah namina ge ambeien. Eta teh ngadenge ambeien teh jo langsung ka dieu. Tapi neng naon panyawa teh nongtot. Kan enak. Enak atuh nyebut nongtot teh. Tapi lamun ambeien alas ya gebeg. Tak teu aya jami anu NB nepikeun ka maot. Ayeuna mah ku ambeien dioperasi loba nu maraon. Modern tinggal ayeuna mah. Diabetes tinggal. Diabetes gula eta teh. Padahal gula we ngarah ngeunah enteng. Naon Pak panyawat gula ngebaelah senang ngarah amis cak kitu we. Ya, tapi kalau nyebutnya diabetes, itu naon diabetes. Wah, kabayang teh naon. Padahal eta teh gula keneh Pak. Kapungkur lamun jami hoyong kuninga panyawat gula kumaha carana? Kahampangan dina luhureun taneuh. Lamun digemrong ku sirup gaduh gula. Sakitu ngetesna. Da ayeuna mah sirup hare-hare atuh. Kampangan di luhureun taneuh. Si sirup teh ngadon cing laleos. Cek sirup teh dahar jengkol imah balikun. Ya. Kenapa? Karena ada aya laboratorium atuh. Banyak ngetes nu kitu nya. Liver, hepatitis, koneng eta teh Pak. Koneng berarti penyakit koneng kapungkur kumaha? Marun koneng, nagodog harmis dileueutkeun jarak-jarak teh aya masalah. Nah, da koneng berarti ayeuna mah ngaranna hepatitis. Hepatitis, liver, berat kadengena ge. Tuh, penyakit berat maka obatna ge bakal hese. Bongan. Budak koneng da gampil obatna tuh poyankeun 3 poe hideung. Nya baheula mah da kitu
dipoyankeun budak teh bari dikikir digular-goler nya budak teh dikitu ditonggongna ditangkupkeun ditangkarakeun urang kali teh dikitukeun budak teh tangkarakeun tilu poe koneng ayeuna mah ada penyakit ngaranna hiperbilirubin maka dia tidak mungkin digoler-goler gitu kalau dina matahari angere budak teh koneng sabab make hiperbilirubin kudu ngangge inkubator lebetkeun kana mesin kakararo tah kitu cing naros bu kapungkur diparaksin tuh jararajak barudak saya maaf ini hari ini saya banyak pertanyaan anak SD divaksin itu banyak pertanyaan banget. Jadi ini ternyata tidak semua orang tua menerima. Ya, dugikeun ka aya Ustaz, kumahanya pun anak, dugikeun ka kieu geus lah cenah moal disakolahkeun kieu daripada budak disuntik bari teu kuku. Oh, ini PR luar biasa. Ini jangan dianggap enteng. Kenapa? Dan bukan saya menghalangi. Ini banyak pertanyaan dari orang tua, Pak. Dan budak sebetulnya mah budak enggak masalah. Kamari kusum corona budak ngejar aja gue Pak sugan mikir aya budak ngariung ngarobrolkeun covid teu aya sugan hare-hare we ngadon main kaleci nya urang memikiran penyakit barudak mah saeuring sakola daring sakolana nu daring teh anger we jajan mah tatap muka nya sakola daring ari jajan cilok geura papangi jeung guru cilok papangi jeung tukang cilok, papangi jeung tukang bandros. Ari sakola teu meunang papangi jeung guru. Tuh. Jadi makanya ini, maaf ini. Sekarang banyak pertanyaan. Saya tiap hari banyak Ustaz ini anak saya harus disuntik gimana? Saya tidak bisa apa-apa, Bu. Sebab naon ayeuna sistem. Tapi yang saya pelajari, budak mah antibodina alam. Budak mah antibodina alam. Jeung murang kali mah jeung moal loba pikiran barina ge atuh. So, tingali. Bu, sak murang kali lamun kolot teu boga duit, budak mikiran moal. Teu anger we, mah jajan teu boga duit kan bae we. Budak mah geus teu aya mikiran boga jeung teu. Kenapa? Karena pikiran anak itu simpel, begitu. Makanya anak antibodinya udah bagus betul. Kalau saya melihat dari sejarah teori holistik, nggak tahu dari teori ilmu medis sains nggak tahu. Tapi kalau secara holistik anak itu antibodinya lebih bagus. Malah dalam sebuah riset penelitian anak itu 70% antibodinya dibentuk sendiri. Itu lewat apa? Satu lewat tidur. Kedua lewat apa? Bermain. Yang ketiga lewat keringat yang selalu keluar dalam tubuhnya. Itu antibodinya naik banget. Simkuring kaki tuh. Saya ditanya, Ustaz barangkali kumaha? Dugikeun ka ayeuna barangkali simkuring mah. Kusabab mung divaksin henteu sakola. Gitu we dijawab. Gak mau dia sekolah, udah aja homeschooling aja di rumah. Begitu. Da alimeun ataupun ngajon jarete budak. Yo, itu ada yang enggak mau Mbak aja. Udah cicing terus di sakola we di beres sakitu. Nya. Ngarulang kieu kuy. Apa nanyakeun? Matak naroskeun saya ditanya begitu gitu kan. Tapi jangan dijadikan dalil. Kalau emang anak ibu harus dan itu darurat ya silakan aja. Anak bapak bisi we darurat, bisi lamun teu divaksin teu dibagi rapot nya eta mah teu langkung sok we. Nya pan kitu we. Begitu Bu ya. Jadi bagi saya antibodi itu sudah ada dalam diri kita. Dan itu alam. Adapun ibu dan bapak divaksin itu adalah ibadah saja. Sakitu ibadah we. Tong aya pikiran naon. Bu, hari divaksin menyangkeun umur. Tuh geuningan. Kajawab ku sorangan. Apan kamari ya artis geuningan tos divaksin 3 kali duanana, salakina 3 kali booster namina teh. Pamajikanana 3 kali booster. Anjeunna naik mobil jebret tabrakan ngantunkeun duanana. Geus diparaksin. Malahan supirna ngagajleng. Supirna mah terlempar jeung budakna. Budak jeung supirna mah can diparaksin. Saralam. Nya. Sakitu we.
saya bukan menghalangi program. Silahkan kalau divaksin itu dianggap untuk beribadah, begitu aja. Tak itu. Nya, tong loba pertanyaan deui. Nya, tong seueur patarosan deui, sakitu we, cukup sakitu. Ya, komo geura aki-aki 80 tahun rek disuntik. Memeh disuntik jantungna geus kaluhur. Tungtung can nepi geus langerak geus teu kudu divaksin atuh eta. Ya. Makanya kan syaratnya juga ketat. Dokter juga tidak sembarangan untuk menyuntik. Ada yang layak, ada yang tidak. Cuman tadi, namun ibu bapak disuntik ke ibadah. Nya, lain kamu abu sanes. Bisi jo ngabring kamu urang di urang Cisalak. Ya urang mana urang Cisalak. Nah ngaluhi ngariung di bawah di mall, ya lebar kartu vaksin. Bade balanya mal moal ngariung we hungkul. Ya, seperti itu. Jadi Pak, intinya penyakit itu tidak akan dicabut oleh Allah. Mangga we. Saya jadi tahu. Oh ternyata dari mana? Dari hadis. Namun teu diajar hadis mah moal apal. Yen penyakit teh moal dicabut ku Allah tapi disiapkeun obatna ku Allah. Itulah Pak yang pertama musibah. Bu, ngadinten urang-urangan umur. Mata tong loba pikiran penyakit da umur mangurangan sakitu. Jaralan nya. Kedua, apa musibah yang paling besar? Al-pautul muhmalah. Setiap hari Anda terfokus milik orang lain, padahal rezeki Anda itu ternyata lebih besar dari milik orang lain. Urang teh sok merhatikeun milik batur, padahal rezeki urang mah eta nu sok musibah badag teh eta. Terlalu memikirkan milik batur tapi rezeki mah urang lebih gede. Tong loba merhatikeun milik batur, capek Pak. Tos we kitu. Boga mobil milik, naik mobil rezeki sakitu. Cimkuring tadi ningali nu narek odong-odong ibu-ibu bararunga hatena geus eueuh ka era padahal odong-odong teh paranti budak. Ya tapi da bahagia Pak lalawor eta teh atuh eta teh sabaraha mah burek sabaraha meuli kabagjaan nu eta di parlong ti jajalan teh barudak teh marlong ya da beak ku ibu-ibu. Ya tinggalin teh Bu sabaraha saya kemarin di Bandung itu ada ibu-ibu ngaji odong-odong tarurun tidak odong-odong sabaraha Bu ti ditu 3.000 Ustaz sing teh murah uang wi sabaraha 6.000 ngaji menang ilmu teu acan pangajianna dibere senek 6.000 bolak-balik naik odong-odong tah tinggal rezeki mah teu kudu beunghar-beunghar teuing sakitu ge nikmat kitu sareuri we ibu-ibu teh padang marlong dihandap barudak da beakeun kursi tapi da eta kabagjaan. Oh, mobilnya hebat, Alphard, punya Pajero, kemudian Innova, disetrekeun mobil, ngagerung mobilnya, jeung ngagerung otakna. Sabab tanggal 12 kudu bayar cicilan mobil eta. Tuh, banyak. Kitu we enteng nya. Nu ieu mah tingali 3.000 enteng nya. Beres hirupna bagja. Nu ieu ngagerung. Tuh gitu. Nah, pas ngagerung teh jeung otak bapak, da ieu tanggal 12 bayareun tuh. Matak ge Bu, tah eta disebut milik jeung rezeki teh. Ulah ieu, ulah tararik deui. Kenapa? Karena intinya adalah di sana. Ya, bedakeun milik sareng rezeki. Milik mah eta teh can tantu rezeki urang. Sok ka can tantu. Alhamdulillahnya banyak. Kasih kuring ge diajari ya tipun guru simkuring. Hades lucu tong kamita ku milik batur buat teh lucu leuwih loba rezekina. Eta teh Pak tipun guru jeung tipun bapak. Kartos Bu. Mun aya jalmi keur nyieun imah ngarenovasikeun bae antep. Teu kudu dipikiran ku urang. Pati itu batur cenah geus ngarenovasi deui urang imah teh kieu we. Keun bae boating itu ge sarua keur mikiran urang. Nya, hanya boating itu Pak itu ningalinya niasa bunga hirup cenah itu naon sababna tinggal cenah urang mah keur mikiran tembok itu mah boating nikmat luar biasa. Kartos Pak. Saur Nabi rezeki aya sabaraha? 3. Saur Nabi rezeki aya 3. Nu kahiji naon? Hiji ma'akal tapa'ab naitahu. Apa yang kau makan dan itu habis itu rezeki Anda.
Tong mikiran naon anu dina kulkas ibu ngabreng-breng dahareun milik hungkul cantang tu katua urang can malahan mah aya nu dina kulkas dipiceun sabab naon guru tuh geuningan jadi rezeki batur lain urang eta teh tidinya we sakitu tinggal sakitu we tong luhur-luhur teuing Pak kamari seueur rumah makan balalangkrut kamari kunaon ku Allah dicabut rasa jami teu aya dicabut ku Allah bararangkrut rumah makan ternyata di Bali hampir setengahnya rumah makan bangkrut dan ternyata hotel-hotel pun banyak yang dijual karena apa dicabut rasa ku Allah tuh rezeki masa kitu we loba duit tapi teu aya rezekina urang sakitu tong tarik teuing nya alhamdulillah ibu aya rasaan keneh aya keneh tuh hari korong rasanya kumaha kan korong rasanya kumaha asin asem mah teh ucing kan buas teu naon lain naon ieu mah nguji urang aya rasaan keneh teu gitu berarti lamun aya rasaan keneh karaos keneh gitu Pak ibu tinggal ku bapak perhatoskeun lamun bapak ibu teu percanten sim kuring sampai dugikeun ka kieu ya Allah nya urang teh kudu apik ku rezeki Allah teh sabab urang teu apa milik urang sakumaha tapi rezeki mah buat langkung agung tah urang contohan deui Pak nya ieu urang contohan deui bu cabut ku Allah teh rasana joleungit matak dina hadis lamun jami teu aya rasa eta teh dua satu karena ada penyakit yang kedua karena wareg lamun jami wareg rasana dicabut ku Allah sok geura lamun aya tua urang tos neda Pak tos neda wareg di dieu da tuangeun arena ge anger we teu aya rasaan sabab naon tah eta jadi sakali deui lamun leungit rasa lain covid lain covid dua hiji aya penyakit anu kadua naon keur wareg mah moal raos tuanna naon ge moal matakun bojo kamari teu aya rasa 3 poe teu dicanaka teu disuwe bareng disuwe moal kumaha papah we ayo atuh urang ka rumah makan cana ka rumah makan pesen we sok nila bakar sop kaki sate marangi ngalimet we CF geus sadaya cing teh kok teu aya rasa buka cenah di dieu mah jadi segala karasa kitu nya di dia nggak segala karasa kenapa canak deh kabumi ngagoreng tahu jeung kangkung rasa deui ieu tecing jelas naon covid naon atuh ya jadi eta rezeki teh kitu Bapak Ibu tong kabita pemilik batur buat teh rezeki mah tuanganana urang langkung beres batur mah geus teu kengeng ieu urang masih kene alhamdulillah tah eta disebut rezeki. Saya ada klien Bu orang Semarang, dia telepon saya, Pak Ustadz doain saya ya, dia punya restoran 13 seafood, restorannya seafood 13, telepon Pak Ustadz doain saya, mau didoain oleh Ustadz apa? Doain saya normal kembali, karena dia makannya 2 sendok nasi tambah kecap, sebelum makan disuntik insulin, sabab gulana diabetesna 700, bunga dinten, restorannya 13. Teu bagja minta didoakeun deui sapertos biasa asal abdi aya rasaan deui wes tuang sapertos nu sanes tuh sakitu ngagilo nya urang mah alhamdulillah teu boga restoran unggal ngaliwat ka restoran kaliwat we habis nya batur arasul urang ke mah belah ditu Pak itu cenah restoran ke belah ditu aya nu leuwih geuna belah ditu teh geus dihareupeun Pak ieu engke belah ditu aya nu leuwih geuna terus we tumbungna kumaha asup ka ieu mah geus tepi tapi urang mah nikmat alhamdulillah sakali deui Bapak Ibu kade rezeki urang langkung ageung nya tibatan batu alhamdulillah tah ieu tinggal Pak sim kuring nuju masantren pun guru bade ngaleut kieu aya santri ngalangkung katodel geprek lagrag si gelas jeung caina nyarios sugan terek ngama nyaritana sakieu tuh jang tingali can jadi rezeki mah dina bibir ge bae eta hirup mah sakit tong mikiran anu can anu ngagararantung entok ieu mah di ditu ngagelek keneh geus dipikiran komo geura ibu-ibu mun pangajian sok parawakan tong
duka naon pajarkeun teh nyanak catatan padahal teu kabehanana nyararatep geuningan ari pek teh begitu ditelusuri naon sugan we aya konsumsi leuwih teu era mawa kitu eta riwayat ibu-ibu pengajian bawa kantong. Ada bapak-bapak matara yang mengengerek kantong banyak, tapi ayah nu pinter ibu-ibu ngawalar kieu. Ibu nah buat ngaos teh nyanak wae kantong. Ustad abdi cenah peupeureuheun tara di sarangan ku caroge atuh abdi teh di sarangan ku kantong-kantong. Aya. Da salaki abdi mah satala milu ngaji, abdi teh ka kade teh jeung kantong we. Tuh aya nu ngajawab kitu. Eta teh kumaha ibu-ibuna saos kuring. Tuh, ibu sakitu Pak. Rezeki jalmi teh luar biasa. Nikmat sekali Pak, nikmat sekali. Atuh udah ku Allah dicabut rasa luar biasa. Kenapa? Karena kuncinya itu. Aya jalmi hiji deui kan Pak, ngaji mah kudu loba contoh, ngarah enteng ka hartina. Aya jalmi gaduh pila ngangge kolam renang di Ciater, cai panas. Meni resep pila da hampir 1,5 hektar. Unggal poe didaguan ku pembantu duaan. Digaji 4 juta pembantuna sareha. Isuk-isuk 1,5 genep geus ngojay Cihaneu. Duanana salaki pamajikan, dijebur. Meni sareha kulitna ge lalemes nyapu goe da mani unggal poe atuh Cihaneu. Nah iya anu ngadaguan pila ieu. Beres terus ariba maroyan bari moyan teh ngagodog mie ngangge endog meri ngangge cengeng di sosinan ini narima teh duanana cilih apa eta pembantu nunggu-nungguan pila beres terus tuang gitu mie dago lanjut TV dina temo bari cilih pencetak ten polohor salat goledag deui makan siang salat deui ningeunah unggal poe sabulan 4 juta ewa torojo teh nu boga pilana satahun sakali lebaran begitu asup ka pilana teh juragan bilih bade ngojay jawabanana teu kengeng bapak mah teu kengeng ibak ku cai sagawaya ibak nage kedah dielap coba maknya gerak boga kolam renang cai manina dielap kan itu kaharti tawaran di ku pembantuna teh atuh manawi juragan cenah bade ieu bade ngagodog mie ngangge sosin dicengekan ku endog meri raos pisan oh tidak boleh bapak mah tuangna ge tah ieu tingali kedah di banyur kedah di leog ku cai panas para siga para kucing jaga teh kitu asa riweuh ieu teh sumping kadinya Bu ngojay henteu nikmat henteu jam 10 geus baralik deui ka Jakarta hareuwih deui cir pembantuna teh asa nikmat hirup urang teu boga pila tapi ku urang mah poe dicicingan cing patarosan simkuring ieu nu bagja nu mana kan eta rezekina matak ibu bapak lamun rek milih pila rek ngieun pila pikiran heula bisi akhirna dicicingan ku batuna nya da bisi we nya urang ngieun pila senapa dan kadinyana teh sabaraha tahun sakali tara dilongok-longok acan batur we lah lintuh sehat didiagnosa eta si ibu jeung si bapak anu ngadaguan pila didiagnosa Bu di check up general eueuh panyakitan atuh da unggal poe mani Cihaneu nu boga pila di check up general panyakitna loba mageulek aya 8 nah atuh ieu teh cik kumaha atuh hirup teh tah matak ibu sakitu simkuring aya pasien salakina unggal ningali bojona aradkeun kitu lamun aya bojona gegetret nyarios kumaha Pak Haji mun duka ustaz abdi mun aya pun bojo sok gegetret nya teh sok sing teh senati tira heula bojona saminggu di ibuna bojona teu euy dadah mah atuh damah Pak telepon teh indung bojona teh benernya da sono Pak kumaha damang cek salakina teh nya tah ieu mamah telepon jual gegetret deui kitu eta teh kerek ngadegi sorana begitu ditaros apa aja teh kumaha eta ustaz abdi teh trauma ku bojo jadi emut keneh dina alam bawah sadar jadi anjeunna lamun aya bojona gegetret trauma di dieu
Dilandong we ku simkuring teh di hipnoterapi. Ari pek teh anjeun teh kapungkurna kantos dicana kaondangan sagala dicarek ku bojo. Rek ngeduk gule teken asapura. Rek nyokot sate teken si diabet. Rek nyokot eta tuh teken ngahulang daharna di ondangan jeung bonteng. Cenah uih ka bumi heuh da sagala dicarek bisi loba panyakit ku bojo teh dikitu uih ka bumi teh ditensi darahna 180. Ari bapana senap darah teh naik 180 cek salakina teh teuing atuh data tadi disentakan wae. Tuh, jadi darahna teh naik ku sabab hiji daharna jeung bonteng hungkul, anu kadua disentakan wae. Matak salaki nu sok disentakan wae jeung dibere bonteng eta teh pi naikkeun darah. Nya, cingnya atuh kacaroge. Tuh gini kan panyawat bu entengnya lain tidinya kadang ti dieu tina pikirannya. Aya deui ibu-ibu eta mah jadi mastaka we habeun mun aya carogena. Mun aya carogena rentang-rentang di mana rek nako rek assalamualaikum jo langsung je teng si mastakana teh jo migrain we langsung taros teh kunaon ibu trauma oleh suaminya. Ternyata penyakit teh teu sadaya tina tuang. Sawaktu-waktu penyakit teh bakal ngahalangan rezeki urang eta teh tina pikiran urang. Kartos. Ya. Tos hiji eta. Dua. Dap deui. Kedap deui we, tong lami-lami deui. Ngalawor, simkuring mah wangsul ka Bandung. Ibu mah tinggal ge ka bumi. Bapaknya simkuring ka Bandung. Bu, nomor 2 disebut rezeki saur Nabi naon? Ma kasauta pablaita. Apa yang kau pakai dan itu lusuh. Iya ya, rezeki. Aranggo tinggal. Sok rezeki Pak. Nu ngagarantung lain eta memilih hukum. Malahan nu ngagantung dibikeun ulah dipake henteu tungtungna nagog we kieu. Eta mah sapertos jalan. Anu bu naon sumping ka simkuring murang kali suami istri anom kene 35 sumping di mana neng di Sukabumi. Nah datang ka dieu dinyungkeun doa ka ustad. Nah sing jauh-jauh teh ngadoa nah di urang Sukabumi geus teu barisa ngadoa sih. Teu cenah ngahaja we ka dieu anu ngawartosana doa usah ucu cenah rada ieu rada mujarab kade cing teh bisi siri. Ari neng kunaon abdi teh tos rumah tangga 13 tahun teh gaduh budak. Nah jika ustad atuh teh naon urusanana atuh. Cing naon urusanana jeung ustad ucu cing teh. Teu boga budak dijika dieu. Mun sana nu ngawartosan cing. Ka ustad ucu cenah teu boga wae budak. Gagabah cing teh nya. Ya, ditah ka dieu cing teh nu ngabejaanna saha eta deleka atuh cing teh. Kusim ari nek tos di parios teh eta nah teu boga budak atosna pun lanceuk di parios terus kumaha hasilna saur dokter kandungan teh nu normal mah pameget spermana lamun jadi budak sok kitu mun kaluar blesak tah pun lanceuk mah spermana acolok-acolokan terus kumaha namun urusanana kadi atuh geus apal salaki spermana acolok-acolokan terus kumaha tuh tinggal cereikeun atuh ganti ku nu ngablesak. Ya, pan hayang tukang udah kan gitu. Dah begitu kan. Sok ganti cing teh kudu salaki nu ngablesat sperma. Abi teh da bogoh keneh Pak Ustaz cenah ka pacaroge abi teh nya ge cenah acolok-acolokan da bogoh we abi. Ayeuna kumaha geus sing sabar atulah sing teh diusim kuring ditaros. Neng, cing naros Ustaz cing teh. Naon sababna hayang boga budak? Jawabanana reuas kaluar tina tauhid. Pak Ustad, di mana abdi ke sekolah, sieun eueuh mengurus. Cupret teh, simkuring reuwas eta awewe ngajawabna kitu. Naon sababna? Geus teu percaya ka Allah. Geus teu percaya ka Allah. Jawabanana sieun abdi ke kolot eueuh mengurus. Enteng sakitunya. Hari ini cing ayeuna teh loba kolot nu bolo buat budakna loba tapi geus kolot budakna teu ngarurus. Budak 5 teu ngarurus indung bapana cul we ting teh 1000 masing-masing tuh kitu. Da ieu mah boga pikiran kumaha nyangke lamun abdi teu boga budak teu aya ngurus. Tengnya ibu urang kali panas.
Wah, budak Demak Pak. Nu panggeulana di teangan naon? Nomor saha? Nomor dokter. Mana dokter gawat tapi ieu budak panas. Cek salakin teh kieu heula macing sabar. Urang ngadoa heula. Engka deui ngadoa mah. Ieu budak bawa heula tinggal salaki dicari. Ngadoa heula. Kan ieu teh budak teh milik Allah. Ka Allah keun we heula. Make jeung niripu. Naon sababna tah nu mawa tetenan teh eta urang sok taranyangakeun ka Allah tapi urang fokus teuing ka dieu. Kartos bunya sok ibu lamun murang kali we Demang numpang heulana riweuh lain salakina ngadoa dicari tong ka ngadoa ieu bawa heula sok ka klinik teh nya geus salah kitu teh padahal kitu Pak jung ngadoa heula ka Allah suga teh ku Allah dipasihan bahan jeung obatna keur budak tenang kitu tah eta hirup disebut rezeki teh kitu nya tapi lamun ibu riweuh bapak riweuh tungtungna duanana teu kapanggih rezeki nu kadua naon nu dianggo hartos nu terakhir rezeki nu saur Rasul wa ma tasaddaqta fa'am doitahu apa yang kau sedekahkan itu sudah berlalu begitu saja mata sedekah mah tong sakaligus jebret motor jadi Avanza moal Avanza jadi naon jadi Alphard moal sedekah mah saeutik saeutik we ngeureuyeuh di mana aya motor jadi Avanza ya karena nanti diganti oleh Allah sekian lipat nya salah mikir kitu mah da teu kitu ge pasti diganti mah tapi kan yang disebut diganti kan ada dua aya anu real aya anu non material ari ieu mah tiap sedekah teh dibeukirna teh material wae lamun urang ngaluarkeun motor bakal beunang mobil lepat kitu mah ceuk Nabi teu kenging sedekah mah biasa we urang ustad sapertos kumaha sapertos miceun Pak sedekah mah lamun miceun dia mutan teu teu sugan ibu ngadahar gepuk ya Allah tadi gepuk seni lebar 28.000 urang teh dipelong we kieu ya Allah da sini dadahan geura naon kieu antep we kumaha sangageuleuyeungna engke boating urang teh jadi naon boating jadi rezeki batur eta teh Pak aslina hayam macokan tai keluar enog di dahar ke urang keluar naon nya hayam punya macokan tai geura di dahar ke hayam teh dipacokan keluar enog na dahar ke urang keluar naon tuh pacok di ku hayam nogan di dahar di ku urang nogna teh kitu jeung kitu pabeulin atuh makana ibu niriweuh sapi tinggal sapi minum caina kotor keluar susuna diinum kurang keluar ciki teu keluar susu deui saya baru tahu Pak dari ahli ikan lauk nupang enakna di mana parabna teh eta teh nu bogana jadi kotoran anu gadungna eta teh lamun jadi parab lauk eta teh si lauk teh sok meunang mata kapungkur mah balong teh aya pacilingan pluk eta teh di dahar ku lauk urang teh pan hayang goreng lauk teh langsung eta nya dahar deui ku urang teh lodolkeun deui eta dahar deui ku lauk kitu jeung kitu we sakapeung mah lauk ge digoreng teh dibesret hampruna we hungkul bae cenah nogna sok alus nah tuh cenah lauk teh tinggal ibadah eta teh keur-keureuneuh nog laukna gede urang teh jual di pais arep teh begitu dibuka teh lain nog lauk nog urang tadi nah tapi nikmat teh kieu nya kitu alakeun bae lah nyakeun bae Pak ngaji mah naon we lah ngaji mah naon we naon we lah kumaha bae ngara teu lieur nya keur mah ustaz teh capek gitu tambah kudu tegangnya kan we nu penting mah muling di dieu sarehat sakitu masalah ngarti jeung teu namakeun nomor 2 sakapeung ustaz kitu ngarti biar nerangkeun naon ya eta nomor 3 ibu sedekahnya 3 Pak rezeki urang mah Pak hiji nu ditedak nu dituang nu dileueur 2 nu dianggo nu katilu disedekahkeun mata ningali kenceleng teh tong gegebegan ningal gebeg aya kenceleng ngaliwat atuh jeung ngaliwat teh kenceleng dikersakeun kenceleng teh ngahuleung hareupeun urang kieu we urang teh heuda bongan atuh teu niat mere jadi kenceleng ge apalun
Entah ngawulung hareupeun urang kenceleng. Dah gitu, kenceleng itu punya perasaan. Ya, dalam ibu badai masih hendak jauh dikit, eta kan geus teu digarowan kenceleng kan eta enggang ibu badai masihan, tapi anu moal mere mah eta teh ngageuleung teh teungeunna hareupeun urang. Dah, ibu bapak sedekah. Nya cing seueur sedekah. Insyaallah jadi rezeki ka urang sadayana. Mata kaya anggoan teh dianggo sedekah. Aya tuangeun teh dituang bekeun we. Malah lamun aya bulu asin tong diteuneun bikeun ka ucing. Sugan we jadi rezeki keur manehna. Ngarah ucing ngajaga imah urang. Cing teh nolol we da. Naon lumayan aya tulangna. Ayeuna mah ayam goreng tulang lunak. Ucing teh ngaraleos. Cek ucing teh imah beak di tulangna. Tuh arahkeun. Rezeki jelema Pak sakapeung mah beak ku sorangan ulah keur batur padahal tulang teh teh para ucing der ku urang mah dipikiran ngarah empuk jadi we tuntun mah beak tah delekana teh eta tapi heuh kumaha ngaranna ge jelema tos we urang teh nikmati we tah eta ibu bapak rezeki teh eta tilu mangga sok tinggal emut tinu sadinten urang loba make urang loba nuang loba sedekah engke bakal nangtukeun nilai pahala di hadapan Allah. Terakhir musibah nu terakhir anu pangbadana naon khutwatun aqrabu ilal akhirah. Setiap hari orang berjalan menemui hari akhirnya. Lamun anu merek maut minggu ayeuna teh sapoe deui. Anu rek maut Senin ayeuna teh 2 dinten deui Pak. Eta teh cek Nabi musibah teh eta nu badag teh. Teu karasa aya nu rek maot tahun 2002 tah ayeuna teh sataun deui ayeuna teh taunna ngadaguan eta lamun aya nu bade ngantunkeun 2023 ayeuna teh sataun deui keur meunang 2023 eta musibah nu panggedena kitu nya matak tos hirup macing tenang tong kabitaan ku batur keun batur maju kitu naon doakeun nya batur orokan wae doakeun Pak diresa batur orokan wae ari urang hese orokan keun bae atuh batur nu orokan urang nu lalajo Pak diresa cenah batur usaha burial ari bapak burial gun celik atuh keun bae atuh batur nu ngaburialna bapak nu gun celikna nah atuh namanya asa riweuh ya jangan riweuh saya sendiri Bu merasakan lamun simkuring hasud moal maju moal tapi lamun hayang maju siap bakal loba nu hasud tah eta lah ya sakitu panginten pa DKM sadayananya reng-rengan DKM alhamdulillah gede iraha di tepang atur nuhun sadayana cekap jeung cekap sakitu nya teu keun bae asim kuring we nu cekap nya keun iraha di tepang iraha deui ke urang bakal dipernakeun ku Allah sim kuring masuk ngadoake ka jamaah teh ya Allah cing paranjang iswan husnul khotimah sarehat sababna ngan ku aranjeunna ilmu-ilmu Allah bakal hirup sabab lamun jelema geus eureun ngaji sim kuring sieun yen Allah teh bakal monogkeun untuk urang sabab geus teu aya nu nyaah kana ilmu agama tapi lamun masih kene nyaraah kana ilmu agama ku Allah ge bakal dipikanya sakitu we hirup